sarua jeung ngadahar jengkol makruh hukumna beleguk. Dua, ngaji mah kudu senang bunga farroh ngerti teu ngerti nu diterangkeun resep bae sabab ngaji jak urang mah geus ngarti jagolongan kararas daun cau. Apalagi kalau saya cerita, Bib, tahun 34 leluhur kami, saya itu Bagus Ahmad Ruyani pernah ngajar 1,5 jam dia ceramah memberikan tausiah yang nu hadir nggak ngerti semua. Sampai-sampai yang nanya kepada saya itu Bagus Buya Ahmad Ruyani, beliau gurunya salah satu guru ruhaninya dari Mbah Din di Yati Cidahu. Sampai-sampai beliau didebat oleh Mustami, Kiai kenapa ngaji sejam lebih cuma menerangkan bismillah? Karena beliau menerangkan bismillah dari berbagai perspektif ilmu. Boro-boro ilmu atuh B nawe huruf B kunaon B setengah tina alif ditulis. Kenapa titiknya di bawah? Bukan hanya B harfun jarrin, bukan hanya sekedar dibahas secara harfun jarrin asliyin yahtaju ila muta'allakin ketika dalam versi nahu, ketika dalam versi tauhid bikana makana, bukan hanya dibedah biyakunu mayakunu, tapi berbagai perspektif nu hadirna kararas teu ngartieun. Sampai-sampai demonstrasi karomatnya Mbah Abu Yaruyani. Abu Yaruyani putranya Wali Allah Sohib Gaduh Pinang yang menemukannya makam Syekh Mansuruddin. Syekh Mansuruddin punya keturunan di antaranya Mama Cibedus, Syekh Mansur Cikadu. Dari rumah saya sekitar 20 menit lah sampai ke makam. Syekh Nawawi menyebut Syekh Wali Allah Sohib ini, Syekh Wali Sohib ini salah satu guru Syekh Asnawi Caringin Banten, dan Syekh Sohib ini dipuji oleh Syekh Nawawi Banten. Syekh Nawawi lah yang mensarahi kitab Sulamut Taufik. Kata Syekh Nawawi, wal waliyu sahibu man dalabi tegal papakin aja lebih syafaati rasulika mulai. Subhanallah. Sampai demonstrasi Abu Yaruyani nulis bismillah dina kertas ditunda dina tanggungan. Sampai akhirnya nyari ke jemaah, mana berkat saya? Kumpulkan jauh beas timbang berat mana tulisan aing bismillah jeung berkah sakintal. Begitu dipikul berat keneh bismillah. Golongan kararas kudu dibuktikan gitu wae. Ngaji teh insya Allah ieu teh hayang keneh ngaji resep keneh ngaji ngarti teu ngarti ge kajeun tah eta aing butuh perjanjian teu ngarti ge kajeun eta aing geunah tah kudu ngarti mah aing capek rongkeunana punten nya ieu sungut pabrik Banten kieu. Meskipun saya di Kuningan sejak zaman bujangan saya sudah masuk Kuningan. Ada alumni kakak kami, murid kakak kami namanya Ki Harun Tengkong, itu 7 tahun di tempat kakak sepupu saya, anak dari uak saya Buya Bagus Abdul Manap punya anak menantu namanya Ki Hasan Basri Mama Obay Walid di Kerawang Deklok, itu kakak sepupu saya. Jadi saya lagi bujangan dulu kadi aing geus baheula dirinya teh. Bogoh aing. Ngan teu jadi pamajikan da teu ngajodoh. Baheula teh aing resepna mah katutut anak Soeharto. Ayeuna nasib aing meunangkeun si keong. Da wayah kieu mah da kudu ngacaprak ngajina. Lempeng mah malolor. Masya stres ke? Kembali ke tema tadi, setan itu punya struktur bareng. Setan boga struktur. Boga pimpinan. Pimpinanana jenis iblis. Iblis teh nu ngarajaan sakabeh setan di seluruh pajajahan. Iblis teh wong buah-buahna. Syaitan dan iblis. Ari setan teh bahasa Sundana naon? Tuh pasti kena jurig bae. Berarti ayana di poek sia kitu. Awas ulah ngalanggung kadinya sok aya jurig nepi ka maca ayat kursi ge ti paparetot teu tamat-tamat. Sebab asumsinya setan itu di nu poek. Lamun setan di nu poek di kantor gubernur malah anu korupsi. Leres. Kalau setan cuma ada di tempat yang gelap, tidak mungkin di istana ada korupsi, betul? Kalau setan hanya ada di tempat gelap, tidak mungkin di kantor kementerian ada yang korupsi, betul? Setan malah yang dinu poek wae dinu caang ge loba. Syate.
tak ngalugotan setan teh ulah ku juri gue tinggal di tafsir di kitab terakhir Hada Ikur Ruh war Raiham. Ini kitab tafsir yang mualifnya penyusunnya 33 jilid, meninggal baru 1-2 tahun 3-4 tahunan lah, dan pernah bertemu langsung dengan Habibana Muhammad Rizik bin Syihad. Kita doakan beliau Rizik sehat walafiat, selamat dunia akhirat, amin. Yai cenah ngajina galak amat EP lain, demi Allah aing lain EP. Wallahi saya bukan pengurus EP, tapi saya juga bukan pengurus Ansor, bukan pengurus Banser, bukan pengurus Muhammadiyah, bukan pengurus NU, bukan pengurus Persis, bukan pengurus mana-mana. Aing mah nu lain-lain. Lain EPI, lain NU, lain Muhammadiyah, lain Persis. Ditanya ku Jakarta, yai teh naon nu lain-lain. Sekarang jim, ayo. Titik dihandap. Kho titik di luhur. Hak mah eueuh titik kan teu di luhur teu di handap ngan ka asup huruf hijaiyah. Jika sifat salbiah jadi sifat ku eueuhna, eueuh mimitina, kidam, eueuh tungtungna, bako, eueuh duana, wahdaniyat, laon. Itulah karena salatu malah ilikuti. Ketika kemarin saya dilaporkan oleh tokoh-tokoh nasional tangkap Miftah Fauzi, saya ditanya oleh beberapa kawan, Pak Miftah FPI bukan, NU bukan, Banser bukan, jadi Miftah apa? Yang bukan-bukan Pak. Yang bukan-bukan saya. Tapi I love all, beloving all. I love FPI, I love NU, I love Ansor, I love Banser, I love Laskar, I love Hilmi. Aku cinta siapapun saja di antara mereka sepanjang akur kalakuan jeung Sulamto. Kajen, ambak-ambakan kajen. Kita pulang sudah seri bogoh. Diratan. Yuk ini dari yuk, wae cain ke yuk, sudah. Cakok tadi kok. Lagi ay orang Banten aja teh burung. Udah salah Habib ngondang nu gelo. Kita gelo anak kok mamu bener kan ya. Masya aku tidak menebarkan kebencian kepada siapapun. Aku menawarkan cinta dan kasih sayang kepada siapapun. Aku menghormati siapapun saja ormas di negeri ini. Tetapi kecintaan dan kehormatanku dengan kerangka dasar akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Bukan fanatik organisasinya, fanatik ajarannya. Loh iya. Kuring nanya ke orang dia. Heula Sapinah, heula EPI ayana. Heula Sapinah. Heula NU, heula Sulamto ayana. Heula Bajuri, heula PUI ayana. Heula Johar Tauhid, heula Muhammadiyah ayana. Heula Muawana, heula Persis ayana. Jadi nu panggeulana nama kita. Rek NU, rek Muhammadiyah, rek naon, rek FPI, rek naon. Nu penting mah akur jeung kitab ulama Ahlussunnah wal eta teh kakara kodam pelet nu dikaluarkeun. Shalli wa salim daiman pangenakeun cai minum Kang Haji we sadayana.
kita nggak tahu kemana pergi. Foto ibu encan, aing pokok deui we bieu saya dulu. Sayang, kita nggak tahu kemana pergi, kita nggak tahu mana utara, mana selatan, karena kita tidak tahu arah utara dan selatan. Yang kita tahu adalah kepentingan hawa nafsu sendiri. Umat ayeuna, tulag tolok, lalieureun, pusing, stres, segala bingung, uyuhan, teu bunuh diri ge. Umat sekarang begitu, jangan main-main. Umat sedang dalam posisi itu hari ini. Kalau dibaca secara sosiologis, saya bacanya sosiologis. Kenapa? Karena jangankan menuju ke barat, wong baratnya saja mereka tidak tahu. Neka mana? Neka mana-mana. Aku naon lempang ateuy, itu mah edan. Ini orang sekarang sudah sampai itu. Akalnya tidak jalan, fikrahnya tidak jalan. Sehingga mudrik muta'arifnya tidak menemukan apa-apa, sehingga madarikul khamsinya juga tidak menemukan apa-apa. Dia hidup di ruang dunia, dia hidup di ruang hampa, dia hidup di ruang udara, tapi dia tidak mengerti bagaimana cara memanfaatkan udara. Nauzubillah ini. Iya, provokator mengomongnya. Tadi pan Masyayikh Abah Habib sering sebulan sekali dulu ke Tasik, saya pernah kunjungan ke Batu Belah. Saya bahagia ketemu lagi beliau. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan umur. Abah Habib Faib juga Allah panjangkan umur. Doain Bib aneh bini menatu terus. Hiji bae majikan kula ieu Bib. Linglung muter bae di dieu. Ayeuna panggung main teh kos maung di Banten disebutnya Singa Banten. Bulu datang ka imah aing jadi meong angora. Asal pamajikan telepon, lagi sekedap lalaki neong. Masya teraskeun tadi nama kuring teh hayang ngabahas tarik akal, taksimna akal, martabat akal, koncona akal, anu opat tinu opat ke aya nu katilu ngaranna mudrik muta'arif dibagi dua. Ieu keur alat idrok sebab alatul idrok salah satu. Jadi kena mantek jeung makulat ngan nu hadirna kararas. Jeung geus peuting ieu kala-kalieur kena otak. Otak ngajina urang kieu bae nya. Nya bari kieu bae nya. Siap. Siap kemana siap? Yang siap wae. Yang nama usum teh jelema gedeng-gedeng takbir. Bagus, takbir itu bagus. Hanya saya khawatir golongan teh aya golongan dua ya. Aya dua golongan nu bahaya barang. Aya dua golongan nu bahaya. Hiji takfiri. Kelompok jalma nu ngahukuman kafir kabatur nu beda jeung manehanana. Takfiri teh nisbat tina takfir lapadna geus istimal dipergunakan. Nu kadua aya golongan tamkiri meunang ngias ngan lapad tamkiri teu aya istimalna. Eta mah meunang ngarang Miftah Fauji. Eta mah kuring meunang ngias. Tapi kiasna teu kias pasif, mun si Yakul tah kias pasif. Aya gonggongan anjing jeung adan si goblok. Jelema edan. Lah iya, dari sisi kias terjadi pasif, dari sisi tanakun antara gonggongan anjing dengan adan tidak ada musyarakah bisifat baina sa'id antara mufadhal dan mufadhal alaih, tidak sah buat tanakun. Merek Mika ini perlu anti pukul. Aing keugel tuh dah. Keur marayat pusing minyak goreng ge hese. Ayo nu diomongkeun teh naon? Wayang, adan,
sampai ker dirobah kekuatannya sekian cik atuh ngomongkeun teh rakyat supaya babari sembako leres gitu. Iya mah tiap rek aya mulut Rajab puasa Ramadan bijil corona aya Natal eueuh tahun baru eueuh Imlek gong si pacai eueuh berarti corona mahabah kena Rajabang. Masa Aing geus pusing mikiran Indonesia Bib, saya sudah pusing tinggal pengen pindah dari Indonesia ke Bogor. Enggak lah, I love my country, it's just our reality, we cannot out from reality. Separah apapun ini negeriku dan aku cinta merah putih sampai titik darah penghabisan, aku tidak akan kabur dari negeriku. Beda dengan Edi Tansil, beda dengan konglomerat Trihatma, beda dengan mereka Cina-Cina, keturunan mereka yang dulu katanya demi bangsa, begitu terjadi sesuatu kabur ke luar negeri. Betul? Lagu perang si ationg kabur sih goblok. Karya nu siap belapan negara mah. Betul? Karena kita merah putih asli. Gitu? Sama aja negara kita lagi begini, kita nggak mungkin mengkhianati negara kita. Urang mah lahir di Indonesia, besar di Indonesia, turunan Indonesia. Mantap caripit yang barangnya tertinggal da para resek. Masya walaupun negara kita sedang sakit dan merintih, jangan tinggalkan Ibu Pertiwi dan terus cintai Ibu Pertiwi. Amin ya rabbal. Insya Allah. Kulihat Ibu Pertiwi sedang bersusah hati, air matanya berlinang, Mas Intan dan berlian. Hutan gunung, sawah lautan, beak di jarwalan. Mungkin anak incu modar mayar hutang. Masya aing keur ngacaprak kita dia. Ulah pati percayanya karena dia ngacaprak. Saring deui filter deui. Di sini bui siap. Masya insya ibu-ibu karunya itu ibu-ibu di ditu. Ya. Enggak sararewe atuh geus penting ieu. Rek naon ngaji kitu marake masker jiga nu nya. Terus kalau lot wayah kira-kira malolor tuh. Ampun, Masya Allah. Awas, mazhab kahiji takfiri, kedua tamkiri. Iya bahaya di Indonesia. Siapa pamiftah takfiri? Takfiri itu kelompok yang mengkafir-kafirkan orang lain. Sesat, dolalah, bid'ah, dolalah, wah pokoknya mah beda jeung manehna kafir, togut lah, Allah. Nauzubillah imin. Biasanya kelompok ini bedas ayo ngomong jihad nama. Ayo pelebah ditanya rukun Islam. Sama dia rukun Islam 5 naon we Muharram Safar Mulud edan panjang. Hati-hati mereka kenceng ngomong perjuangan tapi mereka kosong dari safinah, dari takrib, dari bajuri, dari fatal mu'in. Hati-hati. Nu kadua kelompok tamkiri, ai takfiri malobadu barodo. Resep kena Islam anyar takfiri lolobana tak asup. Aya deui tamkiri. Ieu mah loba profesor, kiai, boga pasantren. Eta mah gawena tukang nuduh makar anti NKRI kajal mandu beda jeung manehanana. Intoleran, anti toleransi, anti Pancasila, anti NKRI. Oh, padahal jeung aparinter gitu ngomong. Dengan mudah mereka menuduh makar kepada orang lain, dengan mudah mereka menuduh radikal kepada orang lain yang berbeda dengan dirinya dan kepentingan kelompoknya. Dengan mudah mereka menstigma, ngecap, bahkan melaporkan untuk ditangkap kepada aparat penegak hukum seolah-olah yang berbeda dengannya adalah kelompok radikal, kadrun dan lain-lain dengan cap dan stigma yang amat menyakitkan bagi umat Islam. Betul? Ayah nu kitu aya. Loba. Tak dengekeun EPI, si EPI di dieu. Mana mau jadi EPI awas ya lamun ngajual mobil sabelan tampil juga. Cara kan kuaing merek EPI bangsa ditampilin bae kuaing itu bener. Bener anu diajak keleut kuaing itu bener mah.
sabodoteun aing wani lawan teu lawan teu wani aing kabur ka Pandeglang atuh ngaku EPI ari gawe ngajagaan karaoke nauzubillah min ngaku laskar ahli sunnah wal jamaah pembela ahli sunnah wal jamaah anu dijagaan gereja koplok ngaku penjaga ahli sunnah wal jamaah ari ijma ulama dituar di ruang buktina eta Ahok dianggap sebagai calon yang sah padahal ijma ahli sunnah wal jamaah ulama jangan mengangkat pemimpin dari non muslim lain berarti kudu diperangan namun itu temerangan tapi memilih pemimpin wajib yang mukmin wajib yang muslim dan itu ijma ulama wa harkul ijma ngaruntuhkeun ijma wa kufur adalah kufur eta nepi ka Ahok didalilan cina Ahok teh kaasup seh sebab kaasup dina asmaul khamsah dina jurmiyah wa asmaul khamsati wa hiya abuka wa akhoka si edan araret menuduh orang lain tidak toleran padahal dirinya yang intoleran menuduh orang lain tidak NKRI padahal dirinya yang berkhianat kepada NKRI menuduh orang lain anti Pancasila padahal kelakuannya jauh panggang dari Pancasila kerusuh ieu teh alfitan teh pabala mun ditarif ke urang tadi pesek ditapre 8 pitan tina bentuk mufrad tina bentuk jama naon hikmahna naon nuktahna bedah cek Imam Suyuti kumaha cek Imam Al-Mahali panjang dia moal cukup waktu aing pidatona geus kayak ngondang dewe mulut maksudna seri kedua gitu ya maka beneran we Abah Haji Pak Habib Pak Hayat ngulang kau rasa ngabi enjing kudu dipandeglang di keraton cekek kuring kudu mere plausiah isukan kabeneran we sekalian ngalewat ieu ngan ka panitia ulah nganggap pangangguran ka aing ya aing menjelma dinas lain nganggur sup angin eta can nyatu poho kuring datang tepan memeh magrib hiji kasobat kuring ketua himpunan pengusaha Nahdien Najiuddin Kusnaedi orang suka mukti tuh jalaksana beres didinya nepangan ka abuya di ditu di mana di Ciwedus rek naon ka Ciwedus ih ari wali mah bal aya hirup hakikat nama kan teu katen jowe ku urang kalau mun katen sia mabur teu da atau sia mabur paling laku kuring kalaman baheula kuring keur masantren di Mamangkula Abuya Muhammad entol sareng tu bagus keneh entol Hilmi di Nurul Huda Baros Kabupaten Serang kuring ke kelas 1 sanawiyah jam 3 anu nyabak suku barang diliuk make jubah ngajeleng aing lumpat kana jandela gebluk 20 meter aing kelas 1 sanawiyah geus ngejungkel arapaleun sa pesantren Ki Jundan apaleun Ki Jamal apaleun Buya Acak arapaleun sa Banten Ki Miftah baheurang loncat tina jandela 20 meter sing goreng aing sieun tengah deul aki-aki ngajeleng kuring tengah peuting anu ngahudangkeun ngusap suku cek guru teh cek Abuya Hilmi teh cek pun bapak lain mah cenah bisa salaman saha cek Abuya eta teh karuhun urang datang cenah ngahudangkeun maneh supaya daek mutolaah ku sebab aingna borangan lompat we aingna kitu eta kitu itu diomongkeun mah teh boro-boro ngadenge suara para wali nu geus maot cenah ya esek lah kararas Masya mau diterangkan tentang tawasul bisifat bidat cek Imam Kurdi mantak muringkak bulu Tuan saya tulungan abdi anu musyrik nyawanan sia musyrik begitu aing nyembah Tuan saya aing minta tulung naon bedana ka bapak aing minta tulung keur hirup Pak tulunganlah abdi Priyogi Artos nyelanggelan nambut heula kakolot pan urang sok kitu paneta ge minta tulung keur hirup ainu wali mah keur hirup sabada maot teh bal aya hirup para wali mah atuh mun kitu mah minta tulung kanu hirup musyrik goblok sia teh ari eta cenah kaleuweung ka ditu ka hutan ka ditu urang pernah haji ka ditu teh Ciniru bajero leuweung ka Cibingbin malah di Cibingbinna pernah kuring balik ti Banjarharjo di dukuh kopi na jembatan aya hulu wungkul sakieu sumpah hulu wungkul jam 3 eueuh awakan make mobil gelen saya dah curi bangsa jin gitu tapi alhamdulillah teu ngegel teu kalaka mau melekat wajib teu minta wajib ya mah percaya ta eta ngaranna kalam dororun mahdun kitu teh kalam doror teh teu pati didengengan keur ngahireupkeun suasana kapaksa aing ngaluarkeun kalam doror
pan ai kalam teh ai bagi opat anal kalama yang kasemu ila arbaati aksamin ngomongan teh ai bagi opat aya kalam nafun mahdun aya dhararun mahdun aya dhararun wa manfaatun aya la dhararun wa la manfaatun kalam taprean tina fal yaqul khairan ngan panjang teuing dijelaskeun moal ngarti geus capek lain kararas geus beuting sia teh milem wae sok ngomong sok kasep aing na eta kasep teh sok deketan ku aing kasep teh kasepnya ente ngaran saha si Rocky ngamera aing si eta meh barokah berhenti di teman kan si eta boga duit ke ciri ku aing kagok edan ini mah menghibur ya bah ya boleh ya tapi menghibur mustame supaya ceria dan bergem nu kitu mah hirup nu kitu mah wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat kita can nyatu namun pol eta nagana dia pernah sampai keur pegat dua ku aing keur ngaji digunting teunaheun cenah gitu wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya ya nu maot dina sabilillah mah para wali para solihin teu paeh rohna teh hirup kadang-kadang tajasud ulah dianggap teu tajasud sewaktu-waktu ngan limayasa dikersakeun ku Gusti aya hiji kiai gede geus maot bapana ulama besar wali Allah anakna jadi kiai hiji waktuna mobil kieu tadi diukna mobil jog ieu supir anu nyaritakeun ka kula kieu kopiah dibuka ditundang tuur digablok ku bapana nu geus maot lupa sia cenah kopiah supir anu nyaksina masya Allah ari kitu Sayyiduna Bangkalan Sayyiduna Khalil bin Syekh Abdul Latif teu pernah ngaji kanu tos maot cek dohir mah tos maot saha Said Abi Jarin di mana di Sidogiri saha Said Abi Jarin generasi katilu Sidogiri turunan Said Habib Tiaman mukim heula di Cirebon kenging nampi petunjuk kedah muka babat alas roban di wilayah Jawa di Jawa yakni di Sidogiri ngadamel pesantren jadi Sidogiri pendiri dan pembukanya adalah para habaib para said itu pesantren tertua se-Indonesia sok nyanyawanan jakeun kamu apik tah ngomong sejarah baca buku Profesor Dr. Atur Hedi baca buku Profesor Dr. Nina Karlina baca buku tentang sejarah endogami pesantren Profesor Jakir Dakjar Kasidovir baca secara utuh aing resep maca buku can bisa sare aing kalau mencan maca buku komo mencan aya duit mencan bisa sare Masya Allah geus ngacaprak geus jadi balik dewe nya balik dewe barang syaiton adalah segala bentuk kejahatan yang terselubung namanya syaiton segala kegorengan nu susulumputan ngaranna setan susulumputan maling duit rakyat ngaranna setan susulumputan nimbun minyak goreng ngaranna setan susulumputan maling duit anggaran negara ngaranna susulumputan hasud ka pasantren ka majelis sholawat ka kiai ka habib ngaranna kitu atuh perspektif setan ulah kanu poek wae setan itu terbagi dua yang bahaya setan jenis ini yang kedua itu bangsa jin malah tulis ge Umar Al-Faruq kabur urik gitu pamo daek maca hijib nasr daek maca hijib nawawi dalail lah baca tong waraku dalail ku Rotibul Hadad saya dapat wasiat dari mbah guru saya akhir zaman sekarang ini harus diperbanyak ratib terutama Rotibul Hadad dan Rotibul Hafaz wayahna perbanyak naon sebabna urang mah golongan kararas lamun ku wiridan dalail hijib moal kataekan moal beungeut karara ieu moal siap puasa dalail 3 tahun bari kudu mutih moal kataraekan bari kinyatu kabeh juga aing mah geus we nu hampang wiridan mah sholawat ratib sholawat tingali nasarah dalail khairat maqali ul masyarat annal ithara minas salati alaihi wasallam yaqumu syil murad insya
insya bara syaiton adalah kejahatan nu susulumputan kabagi dua hiji di bangsa enjin dua di bangsa manusia nu bahaya mah di bangsa manusia sabab di bangsa jin mah teu bisa neangan batik tina ngajual vaksin alladzi waswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Kayak mulut menang nya. Benar. Papatungan ti ayeuna teh. Arabung. Sia mah ari maca maulid diganutnya. Is palono. Lono ya habibana. Ai iuran muludan 20.000 jejak siapa ai. Ablok siapa ai. Koret-koret teuing. Ya, mun eueun nabi mah bawa urang teh jara di bangkong ya. Dina jadi jelema lagi sia jahiliyah saumur umur. Mainnya yang nganuhunkeun 15.000. Ulah 15.000. Nabung satahun meh maulid genep ulah meh maulid. Mudah-mudahan sabumi teh tiasa mantosan maulid kunuju salawah 500.000 awang. Amin. Lain keur aing lain. Keur sia keneh. Ngan ngalewatan merek aing. Cerdasnya membalik eta setan asup na peladinya. Entak lah percaya teh aing teh. Sia mari ka kiai ti luar bolak-balik Jepang. Ai ka guru juj ama di lembur nu ngajal patal karib nu jajal takrib ngajar sapinah acuh sia. Pada aya mau balik di luar guru nah yang sasalaman cek aku subuh gitu. Siga goblok sia. Goblok sia hirup gitu teh. Kararas. Kulandek nanya di ancaran sok anu maot. Anu maot di ancaran sok mandi sorangan tara. Sok bungkus sorangan. Sok sholat sorangan. Di mana-mana gitu. Anu ngibakan mayit nu ngungkus mayit ngapan mayit nyolatkeun teh kudu make ilmu ti ustad ti kiai, ti nu ngaji sapinah, ti nu ngaji takrib, ti nu ngaji patal muin. Lamun nu ajengan ustad geus teu dihargaan sia isukan jigana mandian mayit teh kudu kacuci steam motor goblok. Kagok sablangnya masa kersa dicuci steam itu orang kerja boro-boro gitu aing sok nanya ke masyarakat ya cek koret-koretin kena muludang teh aing di akhirat di alam masar daek dihijikeun jeung Jokowi jawab sing jujur aing nanya hungkul lain ngagogoreng kersa di akhirat jeung Pak Jokowi bareng jeung Pak Pebrorororo daek aing pusing ku Prabowo asli aing 2 kali ngadukung eleh wae eta aing tungtungan ngilu ka ditu sugan aing mau meong cemen gitu daek di akhirat hijikeun jeung si ngabalin nu dibenok bae nu kitu nu daek henteu ibu-ibu kersa di akhirat dihijikeun jeung Megawati daek kitu jawab lain hideuk kersa di akhirat dihijikeun jeung Mega daek di akhirat dibarengkeun jeung Nikita Marjani daek embung terus di akhirat hayang jeung saha teh hayang saha? Ya. Jeung kiai, jeung nabi, jeung Mbah Sobari, jeung Syekh Windu Haji, jeung Syekh Anu, jeung Syekh Anu. Kayak yang nyebut-nyebut ini buludan 20.000 sih. Ari modar hayang jeung kiai jeung ulama ai di dunia jauh ti ulama ti kiai. Koret sia teh. Ngaji teu becus, masantren henteu. Ayo. Ngajar henteu, ngimaman henteu. Atuh sia teh mere-mere duit goblok dina perjuangan agama. Ulah sia mah eueuh araheunana. Ngaji teu becus, jihad teu daek. Bener kitu. Ngawuruk madrasah henteu sia teh kitu bener. Duit koret naon araheunana si ari ngomong hayang jeung nabi di ayat tampilin jeung wae bolak-balik goblok. Bener gitu bener. Nauzubillah min. Ayo nu gablek duit teu bisa ngaji ku duit berjuangna. Leres gitu leres. Supaya majelis kuliah sholawah terutama abdi tadi ka bumi Habib. Muga-muga Habib diberi oleh Allah baitan maskana.
Allah berikan rezeki sehingga beliau membangun pondok, membangun asrama. Amin ya Rabbal. Amin ya Rabbal. Aing sedih lamun aya Habib para rehatin demi Allah. Bener aing sedih teu kuat. Di teh getih Rasul dia eta. Boro-boro ka getih Rasul tuh ka getih amat cium geus aing cium tangan. Pan sia ge aing cium tangan heuh. Bener kitu bener. Boro-boro ka getih Rasul sia, ka getih urut kubu bapana lurah baheula kepala desa kurang hargaan. Katurunanna saha nu baheula bupati di dieu teh? Paang urang hormat. Kaputrana ibu naon bupatina istrina teh ka dia? Bu Ice urang kudu hormat sebab aya jasana. Kaputra Pak Harto, kaputra Pak Karno, komo kaputra Pak Harto mah kacewati aing lope. Doakeun nya Megawati muga-muga keng topek hidayah. Sehingga belok ngabela Islam, amin. Terus ngangge hijab sadayana, amin. Terus jadi nomor aing, amin. Kapan aing kieu dilemburkan. Deuleu ku dia aing nyandung ka anak presiden goblok pan kitu aing. Cuman kacape gitu. Nyang teu usahakeun we ka Allah. Jang kege rungkat kege rungkat kege ngan wayahna jagoan mah tara meunang mimiti. Deuleu film India mimiti main di gebugan. Ngan di akhir tungtung film pasti menang Sahrukan. Komo lamun memeh enggesan geus bijil jagoan anak muda si Sipa. Sipa Lidusing Panjaitan Luhut ngejungkel kan. Kunaon si Sipana can bijil keur diomongan keneh sapedahna. Keur meuli kuota kuliahna keur ku kuota ayeuna. Engke gaya waktu nu engke aya waktu. Nabi Musa ge teu ngadagor hulu Firaun. Anggere elehna ku Allah langsung Firaun. Nabi Musa geus ulang-ulang di laut aing kudu kumaha di udak Firaun. Ai ceuk Allah teh. Sa. Takolkeun itek ente ka laut ditakolkeun teh jadi jalan tol. Maka Pak Jokowi mah pisina Nabi Musa. Hebat Pak Jokowi mah. Malah aya dua presiden di ayeuna. Nyaaheun ka rakyat bakating kunyah ka rakyat berapa triliun duit digunakan untuk supaya rakyat terbebas dari corona. Betapa hebat beliau memperjuangkan rakyat sampai teu ngurus dahar teu ngurus awak lebih ka kuru hirupna. Urang doakeun Pak Jokowi sing montok amin. Montok amin. Itu we ini mah kudu pakai jurus gapleh dorong. Ini penting kayak akhirnya Poldan bala genep lon gitu. Sing bisa ngulingkeun panjoroban luar seke. Aya nama teu kawop. Tewak geus teh. Aya nama teu keng nyebut botak kedah nyebat janten rambutna. Aing jadi ngacaprak dia kaje. Geus balik deui. Setan adalah kejahatan yang terselubung kagorengan nu susulumputan ari iblis ablasa yublisu rublisun na motor ge aya na mesin aya di mana aya selang pembuangan eueuh hahalangan ngaranna ablas ceuk urang Jawa 12 angine ngaran iblis mah penentang aturan Allah terang-terangan. Iblis mah susulputan setan mah susulputan, iblis mah terang-terangan. Iblis mah terang-terangan. Abai wastakbara kana minal kafirin. Iblis tah mere sujud penghormatan inkhira'i kita hormat ka Adam embungeun terang-terangan di hadapan Allah nolakna. Ari setan mah pura-pura. Biasa setan mah jeung urang sok nilu. Setan mah bisaan Pak asup na kan salat ge asup aya mah ku isolasi ku lakban. Ku lakban. Pan setan teh mun aya nu carang pan tempatna setan gitu. Aya mah disadiakeun ku lakban. Lakban berem kayak geser lah itu sholat jarak 1 meter eta teh diusian ku setan. Tah setan mah bisa kigituan Pak.
Iblis bagus terang-terangan, terang-terangan menghina ulama, terang-terangan menghina ajaran Islam, terang-terangan menghina akidah Ahlussunnah wal Jamaah, terang-terangan menghina para habaib, terang-terangan menghina terhadap dan menghalangi dakwah Islamiyah. Berarti martabat martabat naon cenah? Sebab terang-terangan iblis geus teu isinon. Quran dihina, Quran agama dihina, ulama dihina, geus terang-terangan. Aya nu kitu aya? Berarti iblis. Kartin teu? Kartin teu? Ieu kakarak dua iblis jeung setan. Can arif aya deui hiji deui musuh urang, mazhab WHO. Barang WHO adalah mazhab terbaru yang amat sakti dan diikuti. Buktina rek salat sunat make sorban, dina salat sunat make sorban, sorban teu dipake, ari masker dipake. Tah eta sunnah mazhab WHO. Jelema lebih percaya kena masker daripada kena sorban. Barang ari hukum make sorban. Sorban dina bahasa Arab bisa disebut rida, bisa disebut imamatun, diaman mah, toelasan, penggantina. Ieu rida, imamah, bisa bentukna macam-macam. Aya mudawar, murabba', musalis. Nu penting tungtungna, udbahna, posisi di antara dua walaikat, dua walikat. Sunnah dipake, rek diutrohkeun ku kudung, rek dibuleudkeun jika obat nyamuk. Nu dipake ku kiai ayeuna ieu teh teu pugu sanad. Ya ieu bisa make nu kieu di Tasik. Cek guru-guru di Tasik pake nu kitu cenah tah ulah boros congteun. Pas abdi ngukur, mun kuring make kopiah hideung beuteung kuring maju ka hareup. Pan jiga cepot aing tah ari kieu mah rada belen teh jiga cepoteun ngan jiga si dewala aing. Jadi hampunten bib, anak belum punya sanad pakai ini bib, ini sekenanya aja ini. Ini sakayang teh bentukna naon teh nyawa ini. Yang penting make imamah itu dijengkeutkeun. Ai rapih teu rapih mah kudu make sanad. Ieu mah eueuh sanadan. Ngan ngalap sunnah hukum insyaallah. Arek ka dieu tah disolendangkeun na salat belah katu meunang kaica teu naon sok panati kudu dikatuh wae teu naon di kaica ge. Arek segi opat, arek segi tilu tungtung ka tukang lancip. Namina musalaf. Kartos. Bareng eta sorban. Woi. Tuh kabehan, woi. Sunnah dipake dina salat. Kadua dina riungeun nu alus ceuk cara jika ngaji nikahkeun nyunatan haul tahlil naon bae nu bagus cek agama sunnah di sorban ari sia sorban teu dipake ai masker diparake blon. Saya tidak menentang masker, abdi ge nyandak pana mobil. Bahkan abdi kadang-kadang keur ngobrol jeung babaturan memeh aya corona sok pake masker, lamun geus ngadahar peuteun jeung jengkol. Barang bismillahirrahmanirrahim. Woi. Sabener nama. Lurah, camat, dan ramil, kapolsek, KBG, geus parusingkeun. Pupuk can vaksin. Corona ngan kumaha di luhurna dunia maksa kitu hate nama teu teh degaeun ka rakyat ge. Kadang-kadang aya oknum pejabat nu sieuneun divaksin ge ngan kabeneran jadi pejabat mantap ulah goreng sangka kalurah camat jamaneh nama bawahan nu pipusingkeun nama nu di luhur goblok. Aing adalah banget luhut sayang nampiling gua kali. Si eta mah nu diumumkeun ngan berita kematian corona. Kan pusing abdi Pak. Kayang teh pamimpin kudu bisa nyieun rasa aman sanajan aya corona betul kematian cek paluhut sekian sebab corona sekian. Tapi masyarakat jangan terlalu takut. Kita ini juga alhamdulillah dengan berkah corona cek mainan teu alhamdulillah. Kita terima kasih kepada Tuhan yang Maha Kuasa
dengan berkah Quran ternyata yang reuneuh nambahan urang ka diumumkeun reuneuh. Jasa lakina teh malah di imah we. Ieu mah diumumkeun ngan modal anu reuneuh jeung nu ngajuru teh diumumkeun. Sedangkan kewajiban negara ngan dua. Allazi at'amahum min Alladzi at'amahum min ju'in wa amalahum min khauf. Tugas pemerintah dua, ngajamin ekonomi jeung rasa aman. Rakyat teh geus capieun loba kasieun lagi baheula disingsieun. Nepi ka lamun teu divaksin si amal menang PKH sagala diobong-obong. Lain kahayang lurang lain kahayang camat ti luhurna. Make aya vaksin berhadiah motor jeung sepeda. Di irahanya. Oh gitu gitu Kula boga guru tilu, alhamdulillah nepi ka ayeuna puasana geus 57 tahun, can eureun. Nincak aspal satahun ngan 2 kali haul doang turun ka gunung ka handap. Ceuk guru kula memeh usum korol. Nah inget teh kula badami jeung Abu Yauci di Cilongok. Guru kula eta, gurunya kawan. Sarua istina orang Garut, tapi orang Tasik teu bari nyandung kaduana mah sarua. Kabeh golongan susi sungkul eta. Suami takut istri tua teh. Aing ya mumpung majikan ngomong kitu teh. Aya mah dikerekep aing. Majikan aing teh apa? Apa sih yang aku kurang? Kamu boleh sebagai suami papi berbagi uang dengan saudara dan teman-teman, tapi jangan bagikan hatiku kepada orang lain. Majikan aing lah geus kitu. She's my sweetie, she's my inspiration, she's my star. No other woman again in my life, only one wife. Insya gombal pan ieu teh ditonton ku pamajikan aing kitu. Tipu wae. Teruskan. Arang, oi. Cek kiai. 3 tahun ka tukang. Bakal aya fitnah. Nu nimbulkeun fitnah lebih gede. Ternyata ayeuna geus 2 tahun. Sabab corona. Lupa dikuburkeun. Nangkarak. Nangkup. Ngan eueuh we nu ditangtungkeun. Aya salat mayit make ruku. Itulah mayoritas Islam salat mayit pakai ruku. Kalau kalian pakai sujud goblok. Bapak napae anak nambung ngilu mandian bong milu ngapan boro-boro gitu ngilu nguburkeun geus sieun da ku corona. Fitnah melanda. Yang enggak ada yang. Biar. Deh. Man kupingkeun ya. Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla ayatafarraqa. Hadis hasan sahih. Di mana dua muslim papanggih saabada ifsa'u salam uluk salam sunat musafah. Awas musafah teh lugawiyun syar'iyyun butuh kena ta'rif. Awas urang mah Syafi'iyah make ta'rif mu'arrafun ala salah satin kutin hatu wa rasmin wa lafdin ulin jeung sajabana dina bab ta'rif aya had aya tam dan macam-macam aya ta'rif rosam tah musafah teh aya ta'rif tinggalina syarah adkar futuhatur rabbaniyah jang salaman tah mulah ka cium tangan sia buka masker lah pusing aing menjona. Tuh udah kaset maneh teh. Enggak akan Kang Haji teu corona, moal. Aya ge Kang Haji penyakit pakir miskol. Nah, musafah itu mesti ada talapok 2 tangan. Nah, ini musafah. Tuh, ini musafah. Lamun teu kieu lain musafah. Kumaha lamun kieu? Eta mah ta'adub ka saluhureun. Ka saluhureun. Salun ilmu, salun umur. Nasab baik daul ahram daul kurun kumaha lamun kajerona dicium kajero eta tabaruk makruh kajeleman utara tara salat sunat bayang ulah nyium ieu lamun utara salat sunat tong dicium kade sunah teh kan utara tinggalun salat sunat guru kuring sadinten sawangi salat sunat teh 350 rakaat mata paling dicium talapakna ai kanu biasa-biasa mah kararas teh hayang nah
Iya musafahah. Torojol korona musafahah jadi robah ayo. Iya robah lain musafahah. Iya mah diadu beureut. Siku. Iya lain musafahah ibu. Iya mah nu buntung eueuh leungeunan. Aturan. Oh, iya. Anu kita deket ada tungtung nangungkul kumamun kieu lain musafahah. Ieu mah jiga jeung calon pamajikan. Memeh di akadaan. Kumaha mun ti jauh jang kieu ti jauh. Ieu mah kesenian orang Papua. Yam kurang belam ko. Geus karitu deui. Jangankan bicara yang lain, soal musafahah saja dirubah oleh mazhab WHO alias corona. Betul? Apalagi soal-soal yang lain. Karena para woi, sing goreng, Yahudi, kafir, kebencian, ke umat Islam, nu dipigawe, jeung nu can dipigawe, dina hatena leuwih gede, nu aya dina hatena, nu can dilaksanakeun. Kebencian kafir kepada muslim itu yang sudah dikerjakan hari ini lewat jaringan apapun itu belum seberapa dengan kebencian di dalam hati mereka. Wa fi sudurihim akbar. Kebencian mereka lebih gede. Kafir mah bencina ka urang bebeakan ari urang jeung urang parasea hanya gara-gara NU FPI Banser Laskar Aisyah Edan teu hulu. Sudah tinggalkan semua itu. Barang-barang Banser Ansor saudara kita, FPI Laskar saudara kita, PUI saudara kita, NU adalah orang tua kita, para habaib orang tua kita, semua bersama-sama rawe-rawe lantas, malang-malang putung. Masa depan menanti umat, bahwa umat ini akan menang. Anda mau jadi pecundang atau mau jadi pejuang? Takbir. Mau cicing wae aya galaksi atau takbir loh. Salaman Nabi Muhammad. Mana itu? Kamu pesantrennya mesti ke dakwah nanti ya. Ya. Kamu mesti pesantren di para habaib. Anak kecil itu dibimbing malaikat. Beda jeung urang geus kalot umur 70. Atuh urang sekolah hapuk siapa. Udah ketik mesin. Dakal hubabu Thaibatu Madinatu bi Rasuli Muhammadin. Geus aing jadi sedih we. Ulah bisa sedih aing ke sarerik sia kumaha aing. Aing moal bisa balik ke di gogorowokan jeurik. Geus sanenya geus pentingnya. Hah? Siap milu mayar sabaraha? Siap patungan 20.000 ke batas. Cek tuluykeun ulah. Betah keneh. Anggap we aing doger monyet. Ngomongna bari seuri jeung seurikeun ka aing ngalelek pisan. Barang bismillahirrahmanirrahim. Siang dan malam diciptakan oleh Allah, masing-masing memiliki nuktah, faidah, dan manfaat. Masing-masing memiliki luzumiyah. Berang-berang ke sawah, ke kebun, ke kantor, ke pasar, da paragina, berang sore, futsal, badminton, museup, jak paragina, asal ulah peuting mah paragi molor, engke hudang-hudang, tengah peuting, atawa sapertilu peuting, atawa 2/3 peuting. Peuting mah lain paragi catur, lain paragi nguseup. Barang peuting mah lain paragi nguseup. Ayo. Aing pusing jalma di jedur magrib Indonesia. Ari bebeunangan jair 10 siki pamajikan saya di Paraban Jayan goblok. Mau mancing siang
mau olahraga siang, ke pasar siang, usaha siang. Kalau siang jangankan Isnin, Salasa, Arba, Khamis, hari Jumat saja setelah sholat Jumat maka dipersilahkan oleh Allah untuk iktisabiyah, untuk ma'ais, untuk ma'ayis, untuk ma'isah. Carilah duniamu setelah sholat Jumat, bekerja keraslah kalian. Cacak we Jumat, kau mau luar Jumat, berapa apalagi usaha. Siapa perang molor ai penting giga kalong. Siapa wali lain, ajaran lain, tukang hikmah lain siapa. Masya maka ayo pemuda Ancaran bangkit, cari ekonomi, cari usaha di Jakarta, di Bandung, di Sumatera, di mana saja cari duit. Amin. Siapa sekolah itu, kuliah itu, masakan itu, kejedok di lembur cecek siapa ini. Keluar sih ngerampok juga. Oh, ngetanya ngerampok dagang usaha sing baroga duit. Amin. Hari geus boga duit mah di lembur nyieun majis bantu kumana meunang ganjaran gede. Amin ya rabbal alamin. Ilmu teu gablek, kuliah teu, sarjana lain, pegawai negeri lain, lurah lain, sia teh ajengan lain, santri lain ngajedog di lembur sia. Aing pangpusingna deuleu pamuda kitu. Ayo bangkit pemuda, cari duit yang kaya. Amin. Sebab dunia ini harus direbut, kekayaan ini harus direbut, ekonomi harus dikuasai umat Islam 10-20 tahun yang akan datang. Rebut semua pondasi-pondasi ekonomi bangsa. Amin. Ya Rabbal alamin. Aing nu sugih nu beungarna orang Ancaran kok lembar moal kabur ka Singapura sia teh moal. Aing kucit deui me ditalsil pika aing teu kaping pang, bora-bora ditalsil si Harun Masiku teu kaping pang. Itu cara neangan pasantren terpapar radikal sama nih bisa. Kayak gila Harun Masiku teu kapanggih belegug sia. Betul apa betul? Betul apa betul? Nauzubillah min. Woi. Sekarang woi. Ieu raja setan. Iblis ngaranna. Hiji peuting. Ngaborowok. Bedas. Tarik. Kadenge. Ku anak buahna. Darata. Anak buahna ke Jalan Merdeka di istana cek anak buahna Tuan Bapak pimpinan pemimpin besar ada apa bareng ada apa kamu Tuan menggorowok begitu bedas mengagetkan kami. Mahadihi sarhatu allati afza'at. Gerangan ada apa wahai pemimpin besar kami? Engkau teriak kencang seolah-olah memberi isyarat ada sesuatu. Sehingga kami kaget dan kami datang langsung menghadap Menko Polkam. Kami juga menghadap kepada Menko segala urusan. Datang ke istana iblis, ke istana nawan. Awas istana. Iya mah di kerajaan iblis, di kerajaan jelema. Otak teh kemana-mana sih. Nggak boleh. Nggak boleh, pemerintahan kita ini pemerintah wow keren, nggak ada seperti negara kita. Indonesia ini paling hebat pemerintah. Hebat Indonesia. Tingali presiden yang terbaik, presiden Indonesia. Bahasa Inggrisnya luar biasa. If you have trouble in my country, please contact to my ambassador. Presiden kita. Sebelum jadi presiden beliau hebat, sudah menciptakan sebuah perusahaan mobil, industri mobil besar namanya SMK. Waktu itu beliau ngomong sudah 5.000 orang pesan akan dibikin mobil tersebut. Tapi kain aing teu dolo-dolo. Mantak ente mun hayang jadi pamimpin kudu loba gede bohong. Aya wakilna Abah cicit. Eta teh berat teuing ngaran. Kudu nama isim fa'il amr teh ditunda dihareup kedahna amina ma'ruf ulah ma'ruf amina. Jadi berat nanggung syakul kalam ka tukang hareup. Kan urang doakeun Abah Ma'ruf sing husnul khotimah. Pak Jokowi sing husnul khotimah. Da eta teh umat Nabi dihenteu teh aya keneh sahadat dina dohirna mah. Jak kula ngomong ki hook kula teh nyaah ka Pak Jokowi. Kula teh karunya. Ngan si eta we teh karunyeun ka aing. Disangkana reksa inang-inang jadi presiden mereka. Aya pensiun goblok. Sia ge pensiun. Urang pensiun KBG bakal moal anu abadi mantak sing tenang berjuang teh. Ulah getas harup patur ulah main habok juga pokona aing teu tarima perang aing.
Bukan begitu. Dengan cara Pak Kiai, ratib dibaca, sholawat dibaca, ngaji, ibadah, ngaji, kerja keras. Zaman pasti berubah, karena kalau sudah ada yang komat, Anda tidak akan berebut dan tidak mencari siapa imam karena Anda kararas. Asal Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Asal qad qamatis salat, qad qamatis salat, berebut imam kayaknya ayo imam nu. Engke itu rungkat itu. Mantak tuturkeun aing 2024 mah. Aing geus boga calon presiden bagus. Insya Allah rakyat kabawa senang, gembira tiap we. Saha Kiai Sule. Barang hidup Sule. Hidup Sule. Saya wakil Kiai Ohang. Dijamin rakyat tiap we ngeh bae seueur. Rakyat ayeuna lain butuh dibere BLT tiap we dibere barang hakan. Moal rakyat moal sakit butuh bisa gembira cicing di Indo. Di tanah kelahiran hayang gembira tanah air ku tidak kulupakan. Di situ disangka NKRI kan terkenang selama hidupku. Yang kenceng biarpun pergi jauh takkan hilang dari ingatanku tanah kucing engkau ku hargai. Merdeka, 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 baru merdeka hakiki minyak goreng ngecan merdeka ini. Tapi singsat lamun jelema ngartina nu kana ngarti kena agama geus jadi pokoha ukadabatun arahli agama tapi ngabohong kena hukum, hianat kena hukum, ulah nyalahkeun cek Saijudin Abdi Salam bakal diganti ku jelema lalaki pajir, jelema pasek tapi daek jihad eta nu bakal ngagantina. Wow. Ulah kaget namun aya nu kelompok-kelompok budak ngora teu bisa ngaji tapi tarik perjuangan ada bohongan nu ngartina cicing wae. Gitu. Cumuun kitu cumuun. Matak saur Saijudin Abdi Salam dina koe ulah kamabarin wa pajirin berjuang teh kudu mawa jelema pasek jeung jelema pajir teh macam ieu tah. Nu pasek nu pajir teh diperlukeun mun dina balong lauk jaer. Panggilan di ala, panggilan di tok-trok. Ai bibit maluk emas di handap. Abah Habibah dikir ngadoa, Kiai mah dikir ngadoa. Sia nu ngarora kita nu kararas ngorah kieu. Insya Allah. Siap. Ka mana? Ngaji ka kunujus. Tak itu maksud aing mah. Insya Allah. Geus Kangjeng Nabi. Oi. Di Isra Mi'rajkeun. Lain Isra Mi'raj. Di Isra Mi'rajkeun. Kade mutaadi. Sanajan asal fiilna lajin. Oi, Kangjeng Nabi di Isra Mi'rajkeun. Lain beurang. Poh mot sore teu isuk. Tapi puting. Mantap. Puting. Paragi. Sport, olahraga, rohani, beurang, paragi, sport, olahraga, gerak, jasmani. Bloon siapa futsal penting di kajang 12 kos ngedan siap. Penting malain paragi gitu, paragi naon? Udang penting sare udang nisfah sataro tina penting. Awingkus bin qalila atawa auzid alaihi atawa 2/3 penting pake takorun ka Allah. Bareng saja lemah nu bisa ngolah waktu penting istirahat jeung takorub insyaallah hurung batina sajalma nu bisa ngolah waktu berang para ke usaha insya Allah gablek duit itu lujungna insya
di Isra kena subhanalladzi asra bi'abdihi laila. Asra teh sair fil lail perjalanan penting, tapi ditaukidan deui ku lapat lailan nakirah faidah li takmil. Penting kana penting jeung penting aya naon narusiah penting mun hayang jadi abdi, hayang jadi hamba Allah, sedangkan pangkat pangluhurna jelema mah hamba Allah, lain pangkat nu sejen. Nabi wae dina ieu ayat teh disebut bi nabihi teh bi rasulihi, tapi bi abdihi dimutaadikeun ku be. Nah, jadi objek lain jadi oknum subjek, tapi oknum objek dari Isra Mi'raj. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.